Incu hayang cocokan kabina-bina teuing eta Gusti nu agung. Larongsok, rongsok, rongsok. Larongsok. Pak, aya rongsok kok. Tuh di bibir tuh, Di bibir? lah, tadi ku sorangan lah. Oh, siap. Oh, iya gitu euy rongsokna euy. Nah, ya. Rongsok, rongsok. Eh, rongsokan, Pak. Aya tuh di tukang gigi lah teangan we. Tukang di mana kalau teh rongsokan teh euy? Itu aya tukang rongsokan euy, saha itu euy? Hei, hei. Saha itu teh sarua kitu ngarongsok. Wani-wani mana eta lokasi aing teh? Rongsok di dieu. Kan? Naon maneh? Naon naon sekali lah. Kali mana kan? Naon? Naon? Mana itu daerah aing itu kacauan emang mah. Eh, itu daerah saya. Wah aing teh. Wah aing mau mana teh? Aing. Aing. Bieu teh aya tukang rongsok teh asa aya duaan bieu teh nanyakeun bawa-bawa parasea euy. Tempok ku aing ah. Aduh. Aduh. Wah, oi. Garelut imam jira teh. Dilaporkeun ku aing ka kantor pos ah.